So ide pisan hoyong nyobian buncis ala Singapura irahannya ka Singapura ketang ka Singapana we heula nu caket hayulah urang gaskeun masak. Panaskeun minyak kalapa sacekapna dina fry pan with lid glow pan series nu kagungan stand cookware anti lengket anti baret dijamin ngaburisat edan. Tumis bawang bombay sareng bawang bodas cincang dugikeun ka seungit melenghir. Saatos seungit melenghir goreng konet sapi dugikeun ka asak. Saatos asak tambihan cabai rawit domba, kecap amis, saos tiram, saos tomat sareng minyak wijen, gula gale sakedap gebruskeun cai sumur, gula gale dugikeun ka cai sumur Saatos saat gebruskeun buncis kedah nama baby buncis tapi sok sieun dipilarian ku emak bapakna tos we emak bapakna nu dipasak. Digulah galeh tong lami teuing cekap 5 menit supados buncis aya tekstur garing pas dituang. Tong ditingali tina warnana anu kirang menggoda tapi wani diriungkeun ieu mah enak pisan dugikeun ka CF sangu saboboko. Gusti hampura gagal deui ieu diet wilujeng nyobiannya pamiarsa.